Nabi Adam. Tapi bicara kemungkinan nyata wadi mani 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 itu boleh minal ihtilami, boleh liharjil mani, boleh mimpi, boleh jatuh cara tiba-tiba sareng jeung air kan kencing, jatuh karena bumi dikandung ku ibu pertiwi bumi teh larva bakteri nggak jadi itu. Contoh dina kaleng jani nyam, contoh dina sirah budak loba kut melang depan ke larva bakteri gitu. Jadi cek ilmu biologi udah menerangkan ya itu jelas dan nyawa pokoknya bejana pokoknya Siti Hawa dibikin dari tulang rusuk Nabi Adam, diperiksa tulang utuh kabeh ge geleungnya ini sebagai tulang rusuk lelaki suka nu hiji nu awe upama nu hiji, oh utuh ya. Berarti eta kartina tina sungsung keluar tina iga wekasan istri nggak jadi mani kumaha jadi lah darah, jadi daging. Jadi lebih cerik ieu karanakan deui kitu gitu minangkana. Jadi bukan jatuhna eta tulang iga bekasan Adam, tapi keluar tina sungsung balung. Jadi boleh isi boleh pameget gaduh tulang atau pasambungan pameget. Maka sesudah Nabi Adam pasti melalui wadi madi mani mani kungan kabeh itu nasi opat bumi banyu angin kan. Maka lalaki bisa jadi awawe, awawe bisa jadi lalaki karena ada rahim. Kadang-kadang akhir rahimnya double aya dua, maka bisa lalaki reuneuh, bisa awawe oge gaduh caroge bisa reuneuh karena eta tadi sungsum balung urat tambah gede daging kulit bulu. Tos sajodo laki perempuan, sungsum balung urat tambah gede daging kulit bulu, tos awe laki maka terikon ge sataria kudu diana sabania gitu. Sip teu ieu? Dieun teu? Ngeuh ieu teu? Nah, saya menerangkan ke masa-masa raja maca. Maka walaupun hafal Quran 30 juz atau 7 lemari kitab, belum tentu rahasia Quran apa. Begitu. Nah, kenyataan mah nyarita ke 7 lapis langit 7 lapis bumi baca buku juara macan. Wani didukeun amun geus alhamdulillah ilmu yakin aina. Nah, eta mah tahapanna murad iman iman ma'rifatul ma. Jadi urang teh keur dugikan iman ma'rifatul ma, cara tukang kayu, cara tukang nyieun baju. Modalna can aya bajuna geus kaitung. Imah can jadi, can aya naon-naonan sadeuleu jadina. Bahkan dina buku. Tah, seorang ahli ma'rifatul ma'rifah bisa ngajarkeun. Oh, duit bakal biasa kieu, batana bakal biasa kieu, bahkan batan ke semester isina boleh 55, boleh 50 siki anu semester kasihina. Eta ahli benar, ma'rifatul ma'rifah eta. Bari jeung batana di Garut, semenna di Cibinong, beusina di Cilegon, kentengna di mana? Jatiwangi, geusikna Cimalaka kan gitu. Duh, balatak pun bisa ngajadikeun ahli ma'rifatul ma'rifah. Contoh ieu nu dieu. Wadi madi mani manikum jadi naon? Tirama teh. Wadi madi manikum tirama jadi sumsum balung urat lama. Ti ibu wadi madi manikum sami jadi gede daging kulit bumi. Maka di dalam jeung luar, maka di jahanam loba awe eta bagian luar awe lalaki di bagian luar mah. Jadi bagian luar mah di jahanam eta teh awewe. Bagian luar mah deuk laki deuk maka ruhna ge 40 40 sami bu ibu ge boga 40 beda eta satria. Bapak-bapak ge bojona 40 bidadari eta belah kenca. Nu pamegat belah kitu ibu gitu. Sami tos sasetel ieu teh. Ngan dicaritakeun oh ngabejakeun abdi ge can panggih. Ka kulon ka wetan ka utara ka selatan ka ujung eueuh. Ulah ngabejakeun ieu ieu kakara ieu. Oleh-oleh teh. Jadi Siti Hawa teh dina tulang. Nama tadi tina tulang keluar Johar manikum tina dada istri. Jadi dari sifat mah laki. Jeung ngecok gitu. Palinter. Batur tumut pinter, urang kudu pinter kan sekolah, kudu ngaji bodoh bae. Ngeuna mah. Jadi katina tina bagian sungsung. Inti daripada wadi madi mani, manikum eta manikum eta aya eta intina. Cairan sungsung. Tukang tahu mah air fermentasina. Jadi bisa misah antara cai jeung tahu, jadi ngagumpul tahu eta acina jadi tahu kitu seperti itu. Jadi eta sungsung anu jadi inti eta fermentasi. Nanti cairan sungsung mah keseluruhan saripati disimpan dina jero tulang, maka keluar nu bieu tina iga da tulang dada istri itu keluar johar manikum manikum jadi dah eta kata saya nama ieu toriko insaniah anu asal usulna jadi manusia. Maka karetuna banyak jeung manusia teh bakal asa tina taneuh bakal asup kana taneuh kan gitu. Maka kali sekali-kali bakal keluar tina taneuh makam teh nah jadi monyet, nah jadi mau, nah jadi manusia, nah jadi cai. Minha khalaq wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Asal dina bumi masuk kana bumi bakal keluar dina bumi. Nah jadi manusia, nah jadi lihat manusia. Maka mun manusia maka sebut ruh ruh naon? Runati. Oke, nah ruh teroknya. Mun ruh golongan ruh teroknya mah eta hewan bakana. Jelema teh bakal jadi hewan. Amun manusia jadi manusia mah eta ruh golongan ruh natik manusia tetep manusia. Tah ieu turut-turut ka Nabi teh. Selamat dunia akhirat teh. Meunang sepatu Jumat teh, lain berarti ku Kanjeng Nabi dijadikan tina jahanam lain. Hasil daripada turut ka Nabi. Jadi kayak dulu buah amal masing itu berarti dijahitan menang sepatu ngagugu ka Nabi. Iman nyunung wungkul nurutan teh. Iman teu tepi. Urang batur eta. Urang aku ning batur. Yang beureun ilmu yakin, ainal yakin tah urang teh sing nepi iman duwi tahapan iman ma'rifatul ma'rifat. Maka kantuna kolumna kudus kamil al insanu siri wa ana siruh ari kudus di kolbin salim. Jadi golongan ruh mutarokamiah teh taat ka insan ka kan maka Islam Indonesia bakal jadi orang Islam salam kabeh. Maka sampai anjing lagi anjing sur di daya surat anjing teh ya bu surat hayam teh ya surat mah aya dari saduma loba cing aranjing garanangan baca aduh anjing gimana anjing surat anjing bahasana teh di tangan enak Quran, oh bener enak Quran lah surat anjing teh tidak ya surat anjing lah surat kagenep bu langsung kagenep. Nah gitu gitu al-an'am binatang ter binatang ternak anjing binatang ternak ini surat anjing teh eta al-an'am binatang ter kumpulan beternak itu. Oh mah heureul we sugan mah ingeut. Jadi surat kagenep teh al-an'am binatang ter anjing teh termasuk binatang ter bahkan hodam ashabul kahfi go goboknya eta teh pada hamang di nyeta hodam amarah lah kitu eta teh mangrupakeun hewan merupakeun mah tapi dari takensan kami mah hodam eta teh itu bisa ngarupakeun hewan itu bangsa yas alunaka a aniru itu dengan izin Allah itu. Saya suruh sayang saya suruh gogognya oh si orang al-an'am binatang ter ngeh kok ya nama Diraja tujuh lapis langit tujuh lapis bumi ngeh kok ya namanya urang teh sehari-hari aya di lah unggal poe teh tangi jeung al di dalam itu tuh tapi tapak damelna maka dina surat takbiratul ihram teh cing bener maka tahanna di muka dulu alona kadul bakal tetangga atuh nya Jika disakalikeun mah digebrakeun mah teh gigituan mah. Dina takbir teh ulang-ulang 3 kali 4 kali. Takbir teh sing kadeuleu Allah teh ieu tapak damel saha berikut badan sa itu soalnya mang da butuheun Allah mah. Syukur ibadah kalau mau mere. Kadi nu ayeuna mah ngan mun teu syukur kalau ngalaksanakeun salat cara Nabi nu tadi. Teu salat lohor eueuh leungeunnan eueuh sukuan. Teu salat asar eueuh ceulian eueuh panonan. Impah ku teu salat magrib eueuh irungan jeung sungutan. Impah teu salat isya eueuh kabeh jadi hitut tadi jadi. Eueuh jadi hitut. Angin. Kakaler abring-abringan kawetan abring-abringan kakulonenengan Allah da di dieu na cek ajengan ke mah geus semat bakal pangijin al. Tadi jelas ge ajenganna merupakan Allah ngijin tuh padahal heuh ngijin tuh tapak mana maksudna panjang kayaknya maliki kan gitu hati-hati sih bener dieu nya. Jadi kucak kecoh minangkan sugan mikir. Jadi bakal ngerti mau wong arifin ulil albab orang berpikir bakal ngerti. Bahkan sampai Kangjeng Nabi mah ngarawat 7 lapis langit sampai ka Koba kuasa dicek ilmu astronomi mah batas hampa sampai ke wilayah black hole. Ngalawatan lingkungan Bima Sakti lewat jauh. Batas sampai atas dina Quran mah Koba kuasa sur ilmu astronomi mah batas hampa di dieu teh nu dikanya teh angin cahaya ruh nu dikanya. Atau cacan? Acan, bae dongeng apa lah daripada lukisannya. Daripada lukisan. Jadi Koba kuasa ini teh cek ilmu astronomi mah batas ham karena batas hampa teh kecepatanna 288.782.458 per detik kilometer cahaya. Sabaraha hadir? Lieur ngomong gini 288.782.458 per detik kilometer kecepatan cahaya. Tapi leuwih antik cahaya latifah 0 detik. Ini mah bisa saan, bisa gitu saja. Nah, itu Allah. Pangan ilmu yakin, ainal yakin, hakul yakin, akmalul. Jadi ngalaksanakeun salat 5 waktu teh ngarti anu 50 sifat disebut aqaidul iman. Lain 5 waktu, 50 si sifat waktu teh eta perjalanan perjalanan nyangkeun melalui waktu itu. Dikitukeun bahasana sugan mah mikir. Di mana pengertian dina ala ala seorang manusia maka syukur kalau tadi asal usul manusia teh dina persamuan ibu bapaknya teh wadi madi mani teh tadi terjadi ala koh darah jadi ganing pan dina darah teh jadi daging nya jika kecebong jika buyur tuh geus dirohan ti awalna oge tina zaman wadi madi manikum geus beruh maka kadina disebut ruh jas jasmani maka nu maot ngosok kanana ulah tarik-tarik nah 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 kumaha nyerieun nah saya nyerieun ruh jasmani maka mun anu maot ngosok sing tarik supaya hudang deui apa nyerieun salah tinggal gini lantaran tadi aya paham tentang tarik-tarik teuing ruh jasmani nah nyerieun nu mana ruh jasmani walaupun dagingna geus jadi daging geus beuheungna dipeuteuk geus kaluar tina tulang kerangkana masih kukur nyudan eta daging eta ruh jasmani. Ruh nabati, ruh jasmani, ruh hewan, pasti lagi ruh teh. Engke anjingna geus lain teh. Kurang lila teh, kurang lila. Kakoba koseni teh keputusan oleh-oleh salat anu 5 waktu teh Kanjeng Nabi hasil daripada Mi'raj. Dugi ka koba kosen batas sampah eta. Jadi mau paham mau mafhum. Itu tina al Allah. Jadi hiji wujud. Nafsiyah teh ya. Dina nafsiyah aya 5 pancasila. Kan gitu. Maka kajuna diure deui Pancasila teh. Maka kudrat, irodat, ilmu, hayat sama basor. kalam tujuh mani manawiyah di makhluk di kholik maka nu merintah nu diperintah nu merintah kholik hayat nu diperintah rasul hayat dan merintah makhluk manganggo ruh kholik mah teu nganggo ruh. Ngerti? Ngeuh ayeuna. Si. Bab ngeuh ieu mah. Ieu oleh-oleh. Kakak ieu ngadenge ieu, naon dia urean sungsum dina tulang dada istri eta Adam lalaki. Jadi keluar tina jiwa Nabi Adam eta tina sum sum walaupun jisjinya jiwa perempuan lantaran tos dua laki perempuan sungsum balung satria opat ternyata susunna ruh san jadi perempuan mah ruh jas mana 40 bidadari 40 satria. Kata ieu 40 bidadari teh sing parangi ibu-ibu jeung satria 40 oge bapak-bapak sing parangi jeung bidadari anu 40. Ngan eta di mana hadir bisa ngerupakeun wawuh, bisa ngerupakeun teu wawuh. Di mana eta hadir nu 40. Can nepi ka dinya. Ya saya ngomongkeun ah acan, paling geus mah. Daripada saya kerja teuing nya deui beranteng heueuh ilmu yakin aing yakin hakul yakin akmalul kemang mang deui nya Quran dan hadisnya bukan hoax. Jadi kakobakosan itu kita 288 juta 782.458 per detik kilometer kakobakosan. Ah mau disantian mau 50 cm ada ngaji. Ada ngaji. Jangan masing-masing daerah pasti ada ayat yang mal eueuh. Yang sararana we karena ngaji mah teh awet ilmu mah. Tapi qanaah teh karena ilmu qanaah mah tuh aduh monoton. Nya. Ulah qanaah, ilmu aya di pengejaran terkait barulah atau hidup iman. Maka bisa menunjang karena kuatna akidah karena patekadan begitu. Jadi sebenarnya ilmu sebenarnya mafhum tasdik karena walaupun dipajejetkeun di mana makhluk moal kahili, mana abdi majeji, mana abdi dopi, mana abdi ha moal kajejet. Sebenarnya ilmu sebenarnya mafhum bentes dipamujudkeun ditong jeung ditangtungkeun ge. Nya, nu mana nu diperintah mana nu marintah moal kahili. Maka kade disipahili abdi. Masuk ngajina tarkir. Jarang ngaji kieu mah nya. Jarang mahanan ieu mah. Mun ieu mulahan. Jori gini we enggak cadel. Buku mahalan baca teh mahanan. Atuh diri gini. Lain mah eta mah akan mahalan. Merupakan di bawah. Mahanan teh buku mahalan eta mah minangkana imam pada mah pada manyan pada becakin pada bulan mah beda pada sini pada pada minangkana mahal pada mahal jelema mahal pada jelema mah sabaraha sakirana eueuh nya ningali bangke jelema mah rada murid tapi ningali bangke pada hayang murid nya minangkana ieu mah. Jadi urang ngeuh anu ngolahnya. Jadi oh Siti Hawa teh tina sungsum keluar tina iga istri anu jadi Johar ma manikum eta intina bisa jadi kumpul anu tilu eta saripatina radina mun eta mah fermentasi pan dina susuna sungsum gitu. Jadi mun tukang tahu mah saya naon teh panut abdi naon tukang tahu teh kayak mun nahu dari ahli nahu teh naon lah di sudut banding eta. Jadi Siti Hawa teh keluar tina sungsum. Ayeuna istri kan tulang bapak. Jadi tos laki parem laki perempuan tos gitu tos sajodoh sajodoh. Maka sampai ka yaumul akhir dinya jodohan. Aya surga aya neraka aya ngeunah aya teu kan gitu aya surga dunia aya surga akhir. Nah surga dunia mah beureum aya kaligataan. Surga itu mau da eta mah jisim ha. Jadi nu aya kaligataan mah jisim ka gitu. Ngeuh ya mah ngeuh. Alhamdulillah. Jadi teu ngaji seuri ya henteu. Ulah ngaji seuri wungkul itu jeung aing ngaji ngaji paling bisi geus sampai diperiksa. Naon gawe maneh. Nya. Belum gitu. Buya. Buya Udin. Kudu teh sih, ulah dianggap peuli ngaji mah. Doraka ya ngaji. Ya, lantaran awal wajibin alal insan ma'rifatu ilahi bis, bahkan ulama masjid maghrib pada naretepkeun kada kedah bentes ngaji tauhid. Bahkan pada naretepkeun kudu ngaji ilmu thariqah, satariyah, qadiriyah, naqsabandiyah. Kedah kabehanana berarti utuh. Maka Buya Muhtadi ge kageteun ka orang Bandung. Dipilari melalui utusanana. Nah itu kapan poe. Jadi kabeh thariqah jadi kabeh cenah. Kami mah hiji deui. Enggak apa. Gitu, ieu mah kabeh pan. Nya, sateriahna ieu susuna qodiyahna susuna ieu mah langsung tepat alaqah tadi, al alaq tadi. Tepat gitu. Ari mah kan hikmah, kajuna kana khotam. Maka bisa-bisa mun teu nyaho kana kejiwaan bisa-bisa ladunina laduni sacomi bisa jadi. Huarikna bisa huarik istijur bisa jadi amun teu paham. Gitu. Tapi maaf, cuma pribados. Tapi ka generasi tidak bentes abdi gitu. Lantaran ka ulama mah kok baru kalau sirahna sagedean tes mah percaya pisan ngawadul ge nya. Jika ulama tapi jika koboi mah daekeun. Jika koboi berarti lain koboi, jika ulama berarti lain gitu kedah apa sih bukan. Nu penting ieu kedah napak anu dalil hadis ijma'iyah. Kedah napak eta mah. Mani nama nawihna mukorona kecil. Paku jamu-jamu yang kedah jelas iman tetap bisa bermarifat marifat kedah nemu ilmu yakin ainal yakin. Jadi cerita Quran dan hadisnya jong oh. Yang kumaha teh meureun mangga kaburu tanyakeun masing-masing pada boga ijazah. Susul mun geus mogok pindah deui guru kudu loba guru. Ieu mah kitu baheula ka barat ka timur dipindahan. Oh mentok lagi pindah deui. Sampai kelas sakti gahun bisa ngelikeun malaikatnya. Ilmu sakti geuningan kabeh kalojor jawara ge ah embung. Mending wong jeung malaikat bisa rawa sugan. Sugan. Tentang makhluk mah deui tikon, loba karesep au proja lah. Yang untung bung rugi gitu. Ari nyadar mah teu sawi rasanya. Tentang makhluk mah teu gaduh taksiat hade goreng kagungan ah jadi bersihnya orangnya. Coba sedikit acan fitrahnya ada kabeh nu hade jeung goreng kanu. Nah, tah mun geus paham kitu mulai nakal ieu mah paham. Berarti betul paham gitu kan berarti. Kan pun iman kan. Kumaha teh geus dicaritakeun ka sampai ka koba kuasa teh nyorang ngalewatan 7 lapis langit teh ku cahaya oge kuat jutaan itu per detik kilometerna. 288 juta. 288 seberapa jumlah? Nah, kena apa 20 sifat. Sifat 2 yaitu sakur-sakur sifat 20 ka holik oke sifat 20 ka kamah gitu. Dulu 782 berapa? 782 teh 18, maka itu 18 to toriko. Jadi tina dua toriko teh toriko Satariyah Qadiriyah Naksabaniyah karijuna 18 toriko. Tuluy 458 suara. 17 maka syukur kalau di pasar Bandar Sakudur kujur 17 poin mah tadi diceritakeun 2 sampai isana gitu. Eta 17. Maka fakta Al-Qur'an oge ayatna genep 2 tilu genep jumlah 17 mengatakan 6.666 24 maka melaksanakan 17 rukun ieu 24 jam sehari semalam. Maka kekurangannya kalau kita mengatakan 6.666 kekurangannya bukan sedikit 403 cerita gentong. Kamu dilatih. Entong. Ini lo berarti ngarangnya, ngarang lain dia lain. Dia kudu ngarang, kan nuturkeun. Cacakan tuh. 430 kekurangan anak. Sedangkan fakta teh 6.236 kekurangan anak 430. Cacakan tuh. Entong PR-keun ah ngeunah teuing. Jangan mau ngaji dan awet ilmu mah. Ngan untung ge direkam. Untung mah teu dicoret-coret. Dicoret-coret teh langsung dikasih sirahkeun. Langsung kana sirahkeun nanti kerupaan beak we sande. Balik ti dieu bar po bubar po. Meuli catet mah nya. Oh jiga nih mau jarenius percaya urang dieu. Percaya urang jarenius. Langsung diusipkeun kana sirah. Prok engke kan ngobrol jeung sirah. Entong teu dicaritakeun? 430 na? Enak aja. Heug lah. Katalar mah. Katalar teu? Soalnya iya gitu ngelo eta, mun kudu nulis lagi. Di mana nyokotna? Begitu. Dina Ar-Rahman. Surat Ar-Rahim teh ya? Eta ya? Teh aya surat Ar-Rahman, kasih sayang tuh alif lam ra ha mim nun gitu. Surat al-awal ku alif lam ra surat gelis. Buset. Aya 5. Surat al-awal ku alif lam ra. Aya 5. Surat al-awal ku ha mim. Aya tuh surat al-awal ku nun aya hi. Jadi 57 kelahiran Kanjeng Nabi mu 571 ma nya teh mana termus surat. En Ar-Rahman alif lam ra. Alif huruf sabaraha? Lam kasahiji. Sahiji Buya. Alif huruf sahiji. Lam kasahiji. Berarti lu ro huruf kasabaraha? 10 gitu. Jumlah jadi 34. 34 surat naon? Surat Saba, negeri Saba rajana Su Sulaiman. Sin huruf kasabaraha? Surat ke-12 surat naon? Berapa ayat? Potret. Beudeung neng. Lieur eta. Sin huruf ka 12. Surat ke-12 surat berapa ayat? Surat Yusuf berapa ayat? Mungkin abjadnya jumlah, ayatnya jumlah, bakal menemukan 430, oke surat bakal menemukan 114 surat termusna. Ini kan tah bubar pohon. Dulu sieun. Kedua, di Sulaiman dijabarkeun. Lam huruf ke-23, surat ke-23 surat naon? Surat Al-Mu'minun. Berapa ayat surat Al-Mu'minun? Buka HP, bagus. Sin, lam, iya. Iya huruf kasabaraha? Ke-30, surat ke-30 surat naon? Surat Ar-Rum berapa ayat? Nun, iya nya. Geus iya naon? Mim. Mim huruf kasabaraha? 24 surat naon? An-Nur, surat An-Nur berapa ayat? Ana bulu am. Mim. Huruf H 25, surat ke-25 surat naon? Al-Furqan berapa ayat? Jumlahkan berapa? Maka tina ayat menemukan 430, tina abjad bakal menemukan 104. Itu kan geus kacatetkan karena sirahna kudu ngaji eta mah. Bejeuna teh di mana dia kan tas nujuna di ana surat Ar dan tadi nu 299 yang kau ya geus simpel nya Sifat 20, 18 thoriqoh, 17 rukun. Maka ngalaksanakeun salat anu 5 waktu teh sama dengan melaksanakan memperingati 17A. Sebentar lagi 17A, tanggal 17 Belanda, anu 17 teh bieu teh anu jabadan sa sakujur, 8 teh anu ti ibu sareng ti 18 teh seorang janin dikandung 9 bu 45 di 45 tina nasir anu oh anu opat teh jadi dia anu li nusan nusan. Jadi ngalaksanakeun salat anu 5 waktu teh sama dengan memperingati 17A. Quran berapa halaman? Anu 18 baris, 400 408 485 halaman, jumlah 17 lah. 30 juz, ain ruku ada berapa? 550 dah. Ain ruku, ain ruku 550, 558 8 ba ain huruf ka 18. Kunaon pangna ku ain teu ku iya? Ain teh jadi maca Quran mah kana ku ainun, ku mata lain betul. Jadi maca Quran teh Pak ngucapkeun wakil daripada ma gitu. Masa gitu tah? Nah, gila. Jadi duit ka koba kosaini teh kasimpulan dugi ku angkana ge si 20 sifat, 18 thoriqoh, oge si salat anu 5 wa. Jadi paham bila surat al alaqah teh darah. Bener gitu. Mun salah ngaji tamat. Minang kana. Bisa teh gitu, jen, bisa teh gitu. Taruh tuh. Subuh balik kurang 8 balik. Nya. Rek marok di dia ya. Bacakan ieu jika bisa kabeuteung ieu. Kudu yang paraji ka sabeuteung. Rek arwah di dia. Moal. Di mana tuh abona? Jadi tidur bersama di masing-masing tempatnya. Tidur bersama di masing-masing tem gitu. Halal bihalal ngahalalkeun anu ha mah haram haram tuh nya. Tapi ieu mah ngaharamkeun anu ha, ngahalalkeun anu ha dilaksanakeun hari tadi gitu. Nyata akad nih. Jadi dorong doa sing berkah dina pernikahanana ieu, sakinah mawadah teh warohmah. Berinya sing gaduh putra anu soleha oge soleh, laki perempuan oge anu taat ka ibu rama, ka juna taat kana aturan agama dari agama. Amin. Wabillahi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.